Sok jang hormat lah kapalik idul. Ah kitu jang sok geuning arti. Deh tacan eta mah sok kapalik idul. Kapalik kulon. Tuh ari kulon teh kabudak barat. Kapalik kaler. Sok kapalik wetan tuh ka Panayagan, bujur kawi. Ah. Tepuk tangan jang rame-rame ayo. Ayo, pejuara ayo. Nama-nama
suara, ayo. Ayo bersuara. Huu. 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 Alah. Eta. Huu. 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 Ah. Huu. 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 Eta, eta. Aduh. Ulah seri, ulah seri. Huu. Iya. Huu. Huu. Berputar di atas kepala ini, ayo berputar di atas kepala, ayo, ayo angkat tangan, ayo, ayo, hu, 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 ala, ayo diangkat angkat, ya naik. Awas. Lihat di pembangkongan nih, lihat. Ho. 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 Aduh, aya kahayang geuning. Wah. Huh. Waduh, waduh, waduh. Pegang, bah. Kamu tangan, kamu tangan. Ayo. Ayo, bersuara, ayo. Huu. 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 Thank you.
ting. Hati-hati jam, hati-hati. Awas, pelan. Jang, hati-hati jang. Awas, perlahan-lahan, perlahan-lahan. Balakuk bising leuleuy kana jangkeng la ilaha illallah udah ora keneh. Sok angkat kaki ayo siapa gak ditarik tetelah eren karena dengan batur ya Allah ting itu pimpinan sekali baik aku mahari gitu satu tanggung jawab nah ya nah ha wakum kumahari kiyo wakum yo ujung juga goler we
Ayeun meureun. Alhamdulillah ti kawit lebaran duit kayana ieu teh kurarasan mah terakhir kaping 28 teh si manis di dieu. Di ciparinya di luruh urang keneh bae. Aduh, nyane mah. Sok mah tengah wirang nyane. Ampun teuing. Manis. Hayang naon nya teh langsung ngawiwirang teuing. Keur mangwangung ka karek di dieu, ayeuna ngawiwirang pisan. Nu bener hayang naon? Pin sok tanya pin. Ya Allah, teuing. Hapunten Ibu, hayang penak sareng Ibu aja sareng Bapak aja sareng teh. Sok ngisinkeun ya Allah. Kitu, ieu si manis sok ngisinkeun. Bapak hajat sama eta aya di pengker aya di pengker hoyong na hoyong isawer blekuk blekuk iya pimpinan teh ngagoler be ibu kumaha eta teh ya Allah aya kene nyawaan teh ayahnya cingkuang cingkuang ningalikeun. Oh ayah di. Wah. Ibu hajat sampai hajatna duda. Atuh kasirihan. Bapak hajatna teu acan. Acan. Sok enggal di suai-suai. Gelak-gelak ya pimpinan hayang emoh. Aduh. Yo, ari capek mah cau yo. Tah kitu ngawedang boh naha. Alhamdulillah. Moal ditambihan deui ya eta moal. Babarat tah kitu. Aduh, hapunten ya Allah. Kaya bae nya. Kaya tamina, kaya mitu rejekina ka sareat urang nanya, Ibu nuhun. Ya, pinanta hayang emuh cenah ti tadi tos ngider. Ti purbakala.